Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dina ieu video orang sami-sami menelah jeung membahas karena sifat Allah Ta'ala anu wajib, anu salajengna nyaeta sifat wahdaniyat. Maka orang kawitan, bismillahirrahmanirrahim, wa yajibu jeung wajib. Fi haqqihi ta'ala, di hakna Allah Ta'ala, naon al-wahdaniyatu sifat wahdaniyat, hartina satunggal, maha tunggal. Fi dzati dina dzatna wa fi sifati jeung dina pirang-pirang sifatna wa fil af'ali jeung dina pirang-pirang padamelanana. Wa ma'nal wahdaniyati jeung ari maknana wahdaniyat fi dzati dina dzatna. Eta annasanyana ieu dzat Allah eta laisat teu aya ieu dzat. Eta murakkabatan tersusun an ajza'in muta'addidah. Tina pirang-pirang bagian anu bingbilangan. Wa ma'na wahdaniyati jeung ari maknana wahdaniyat fi sifati dina pirang-pirang sifat eta annahu sanyana Allah eta laisan teu aya lahu pikeun Allah naon sifatani dua sifat fa aktsara atau lebih loba min jinsin wahidin tina hiji jenis hakudrota ini seperti kudrot dua wa hakadza jeung saperti kitu satuluyna walasa jeung teu aya li ghairihi pikeun salain ti Allah naon sifatun sifat tusyabihu anu nyarupan ieu sifat sifatahu kana sifatna Allah Ta'ala. Wa ma'na wahdaniyati jeung ari maknana wahdaniyat fil af'ali dina pirang-pirang padamelan Allah. Eta annahu sanajan Allah eta laisa teu aya li ghairihi pikeun selain Allah. Naon fi'lun padamelan min af'ali dina pirang-pirang padamelan. Ana urang mulai numandang ngabahas tentang sifat wahdaniyat atau maha tunggalna Allah Ta'ala. Maha tunggal Allah Ta'ala dalam arti bahwa Allah teh tunggal dina zatna, tunggal dina sifatna, oge tunggal dina pirang-pirang pada melanana. Tunggal dina zatna, maka berarti Allah Ta'ala teu aya anu nyarupaan ka Allah hiji oge. Jadi teu aya zat lain anu saperti zat Allah Ta'ala. Jeung deui zat Allah Ta'ala teh henteu bingbilangan. Henteu dua, tilu, satuluyna henteu. Oge zat Allah teu tersusun tina pirang-pirang bagian anu bingbilangan sakumaha pernah dibahas dina sifat mukhalafatul lil hawadis. Eta nu dimaksud Allah tunggal dina zatna. Jadi Allah mah tunggal zatna teu kasusun ku bagian-bagian anu nyusun kana hiji kumpulan. Oge zat Allah teh teu nyamian atau teu sami perkara kana zat Allah Ta'ala. Misalkeun Allah teh aya dua, aya tilu, aya satuluyna teu kitu. Ana wahdaniyat fi sifat Allah Ta'ala tunggal dina sifatna dalam arti teu aya selain ti Allah anu ngagaduhan sifat seperti Allah. Misalkan moal aya makhluk nu saperti Allah Ta'ala misalnya dina Rahman, dina Rahim, dina kudratnya, dina maha kawasa, dina maha berkehendak, teu aya hiji-hiji acan perkara anu saperti Allah dina sifatna. Anu ngabarengan Allah dina sifatna. Oge teu aya di Allah Ta'ala bingbilangan hiji sifat misalnya ilmu dua misalnya kudrat dua contoh kieu lah lamun di manusia di urang-urang tafakur kana diri urang misalkan urang aya aya ilmu na aya aya walaupun lain lain apal bener-bener apal tapi dipasihan ilmu ku Allah urang mah ta ilmu urang kan bingbilangan rupa-rupa jeung seueur misalkan urang uninga urang apal kana ilmu matematik urang apal misalnya kana ilmu biologi urang apal misalnya kana ilmu fisika bari gagaduhan kadar-kadar masing-masing. Ilmu orang dina matematik misalnya mahir, misal contoh. Tapi ilmu dina IPA misalkan teu apal, cuma apal cangkangna doang. Ilmu orang rupa-rupa ya, ilmu IPA na, ilmu IPS na, ilmu itu na, bilangan. Bari bergaduh kadar masing-masing. Ta Allah Ta'ala mah teu kitu, ilmu Allah Ta'ala hiji sampurna. Allah uninga kana sakabeh perkara anu aya, kana perkara anu wujud, seutuhna semua. Jadi ilmu Allah Ta'ala mah hiji sampurna. Lamun ilmu na selain Allah, lamun tema anu makhluk nu dipaparin ilmu ku Allah nya. Ilmu na teh bingbilangan eujeung teu aya nu sampurna. Misal urang misalna ahli matematika misalkeun. Ya karena matematika tahu betul matematika, ada ahli matematik, tapi tetap dina keahlian urang karena matematika, dina keilmuan urang karena matematika, aya batasanna, aya ilmu anu can urang nyaho dina matematika oge, walaupun urang geus ahli. Pasti aya ilmu bisa nyaho. Kemudian misalnya di bidang nu saja anu urang teu apal sama sekali. Kur apal cangkangna hungkul misalnya. Nah, jadi ilmu na makhluk beda jeung ilmu na Allah. Kahijina makhluk mah dipaparin ilmu sanes bener-bener uninga. Kaduana ilmu na makhluk mah bingbilangan. Jeung beda-beda.
Lamun Allah Ta'ala mah hiji tunggal teuing bilangan. Begitupun sifat-sifat dosajana, misalnya maha kawasana Allah, maha irodahna Allah, maha misalnya ngadangun Allah, sejabana kita sami. Teuing bilangan hiji tapi sampurna. Tunggal tapi sampurna. Tunggal jeung sampurna sifat Allah. Ayeuna mana wahdaniyat maha tunggalna Allah Ta'ala dina pirang-pirang padamelanna ieu teh dalam artian annahu laisa li ghairi fi'lun minal af'al. Teu aya kesalian ti Allah, milik salian ti Allah, hiji-hiji acan padamelan. Jadi sadayana oge nu kajadian ieu teh sadayana ge af'al Allah, padamelan Allah. Ayeuna mana wahdaniyat fil af'al, Allah maha tunggal dina pirang-pirang padamelanna dalam arti bahwa teu aya kesalian ti Allah padamelan apapun teu aya. Hakikat nama perkara-perkara anu kajadian di alam dunia, anu pernah kajadian, anu sedang terjadi, jeung bakal terjadi, sadayana ge padamelan Allah. Allah menyiptakeun. Misalkan ayeuna padamelan urang ieu ngaji di dieu. Sebelumna kan teu aya. Bahasan ieu sebelumna teu aya. Ayeuna aya, teh nu ngaayakeun eta nu ngawujudkeun, nu nyiptakeun tina teu aya kajian ieu. Jadi aya eta teh Allah. Adapun urang, ieu hanya sebagai sabab hungkul. Dohirna atau hakikatna, hakikatna anu nyiptakeun padamelan ieu Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala teu butuh karena sabab-sabab, Allah Ta'ala teu butuh karena wasilah-wasilah. Allah Ta'ala teu butuh karena perantara-perantara. Hakikatna memang Allah Ta'ala nyiptakeun. Khairihi wa syarrihi. Saena awona sadayana ogé eta estuning padamelan Allah Ta'ala. Dalil naqlina Allah Ta'ala ngadawuh dina Al-Qur'an, khalaqallahul af'ala kullaha. Wallahu alam bisawab, khalaqo parantos ngadamel sa Allah Allah, parantos nyiptakeun sa Allah Allah, al-af'ala kana sakabeh pirang-pirang padamelan, kullaha tegesna sakabehna. Jadi apapun kejadian, apapun anu dilakukan, terjadi di alam dunia, entah itu perkara saya, entah itu perkara awon, hakikatna mah Allah nu nyiptakeunana. Jadi, ayeuna anapun cenah bahwa ayat dawuhan Allah Ta'ala wa ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyatin famin nafsi jeung ari perkara wallahu alam bisawab jeung ari perkara anu keuna ka anjeun min hasanatin tina kaalusan eta ti Allah Ta'ala jeung ari perkara anu keuna ka anjeun tina kagorengan eta ti diri anjeun ieu mah adab hungkul. Adab hungkul. Jadi secara adab tata krama seorang hamba ka Allah Ta'ala ka pangeranna bahwa ulah nyandingkeun kana perkara goreng ka Allah, justru perkara sae nu kudu disandingkeun ka Allah. Adapun perkara-perkara goreng disalahkeun diri urang nyalira. Itu adab hungkul, bukan hakikat. Dan hakikatna urang bisa nyiptakeun perkara-perkara goreng teu bisa. Da hakikatna nyiptakeun Allah, nyiptakeun iblis oge kan Allah Ta'ala. Itu kan perkara goreng iblis. Setan itu perkara goreng diciptakeun ku Allah Ta'ala. Hakikatna mah Allah nyiptakeun. Tapi urang teu pantes nyandingkeun nyenderkeun ka gorengan ka Allah Ta'ala teu pantes. Misalkeun da Allah can nyiptakeun maksiat teu pantes tah nyarios kitu teh. Da Allah misalkeun nyiptakeun pembunuhan ayeuna pembunuhan teu pantes nyarios kitu teh. Walaupun hakikatna memang padamelan Allah. Allah nyiptakeun ayeuna kajadian eta. Mungkin baheula sebelum karek Nabi Adam misalna karek turun ti dunya aya turun ti surga ka dunya pancen aya pembunuhan. Lalu aya Nabi anak Nabi Adam anu ngabunuh teh. Ieu teh anu ngawujudkeunna teh tina teu aya pembunuhan. Jadi aya pembunuhan hakikatna Allah nyiptakeun. Hakikatna Allah sejatina Allah nyiptakeun. Tapi urang teu pantes nyandingkeun kagorengan ka Allah Ta'ala. Logikana misalna kieu. Misal contoh aya hiji raja. Pasti eta raja ngurus kana semua urusan nu aya di kerajaanana. Ya mungkin termasuk urusan-urusan hewan. Misalkan ayah hewan langka di dunia, misalnya monyet, hewan langka, nah misal contoh. Nah, berarti kan urusan hewan ini pun raja anu ngurusna, nu ngaturna. Tapi apa pantes urang ngomong bahwa eta raja teh raja monyet? Padahal memang bener raja teh ngurus monyet oge gitu. Tapi urang teu pantes ngomong raja monyet. Walaupun teu salah ada raja ngurus monyet oge, tapi teu pantes ngomong gitu. Kagorengan disandingkeun ka raja oge pantara urang. Kumadeh ka Allah Ta'ala. Memang Allah nyiptakeunana, tapi kagorengan teu pantes lamun ku urang disandingkeun ka Allah Ta'ala. Secara hakikat Allah nu ngadama, ngan secara adab urang teu pantes nyandingkeun kagorengan ka Allah Ta'ala. Engke urang mulai ngabahas kana sifat-sifat nusanesna, teh sifat wahdaniyat mah lalawanan mun teh wadid duha jeung lalawanan sifat wahdaniyat eta antara dulu bing bilangan.
misalkan Allah bing bilangan dina zatna, atau Allah bing bilangan dina sifatna, misalnya sifat ilmu nata aya tilu, misalnya sifat kudratna misalnya aya sekian ratus ta aya. Sifat-sifat Allah hiji bari sampurna. Atau tapi dina afalna bahwa pada melan Allah teh misalkan ya anu nyiptakan pembunuhan teh Allah dibantu ku pembunuhna misalnya contoh kitu ahnte. Gitu. Lalawannya ta'adun, ya lalawanan sifat wahdannya ta'adun, jadi musahil Allah Ta'ala bing bilangan, dalilnya lamun ta'ama Allah bing bilangan lam yujad syai'un min hadil makhlukat maka mual ayah hiji-hiji acan tina iya pirang-pirang makhluk mual ayah, sedangkan para bukti na'i makhluk ayah, dunia ayah, bumi langit ayah, manusia ayah, satu ayah dan misal contoh lamun bing bilangan pangeran, misalnya Allah pangeran ta'aya dua misalkan pangeran ayah dua terus menciptakan alam dunia ieu. Misalkan duana sepakat urang nyeun alam dunia anu ieu nyeun langit misalna pangeran A nyeun langit, pangeran B nyeun bumi. Oh berarti pangeran teh maha kawasa nya buktina nu si A bisa nyeun langit hungkul teh nyeun bumi, nu si B nyeun bumi hungkul teh nyeun langit. Atau misalkan perbedaan. Misalna pangeran A hayang nyeun langit, pangeran B hayang tong aya langit misal contoh. Yang bener mah kajadian. Misalna ieu dijieun, terus kunu ieu ulah. Berarti pan mau mungkin sedekan pada buktina ieu langit jeung bumi aya. Contoh simpel no. Maka ieu teh jadi dalil, jadi bukti bahwa pangeran teh atau Allah Ta'ala teh maha tunggal. Kayak orang mulai ngabahas karena sifat satuna nyata sifat kudrat. Wa yajibu fi'l qita'ala wallahu a'lam.